Peting eta hujan teu eureun-eureun. Ngerecek najan leutik oge tapi kerep. Angin nyelesep kana liang panto. Matak nyecep tirisna. Di luar kadenge ting tak tek tok sora cai maruragan tina kenteng ninggang kana batok. Tarti sasari peting eta mah karasanaku Mang Ajum matak muringkak bulu punduk. Cungungung cungungung sora anjing kampung babaung. Lamban pisan ditemaku sora dang daunan ting korosak katebak angin. Nah aya naon ieu teh naha peuting ieu mani asa keungkeun teuing buah-buah bakal aya kajadian di lembur ieu teh kitu gerentes hatena. Tepat tilila kadenge deui sora anjing rageg silih tembal jeung pada baturna. Korosak korosak kadenge deui sora nu leumpang ngadeukeutan panto imahna. Trok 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 sora panto aya nu ngatrokan ti luar. Hate tambah gegebegan. Rek diteang sieun bisi lain jelema. Akhirna Mang Ajum disimut mucung bari ngahod-hod bakat ku sieun. Nu ngatrokan lawang kadenge deui ku manehna. Batan hudang mah manehna kalah kebeki nyempot ka deukeut bujur pamajikanana. Kulisik pamajikanana ngulisik sabab ku pamajikanana karasan uke-ukean di deukeut bujurna. Brai beunta tuluy manehna ningali kalebah bujur salakina keur ukey-ukeyan. Nah hari akang, keur naon make ukey-ukeyan lebadinya? Cik hayang ngomong atuh. Jeuk pamajikanna ngeukeuy nyeung sirikeun salakina. Lain hayang kami mah, tapi tah denge kumaneh sora naon di luar? Jeuk salakina ngarewos ka pamajikanna. Sora naon kitu, Kang? Jeuk pamajikanna. Denge wae ku nyaneh. Cek salakina deui bari ayeuna pindah nyurungkuyna ka hareup. Ih, Akang, getek tong nyurusup ka beladinya. Cek pamajikanana. Menggeus tong geruh nyi, Akang sieun. Sieun naon ari Akang? Matak sok geura dengekeun ku nyaneh di luar aya sora naon. Bakating ku panasaran. Tuluy pamajikanana turun tina ranjang. Tuluy ngadeukeutan panto kamar, seuli ditombokeun kana panto. Kadenge jelas ayeuna mah di luar aya sora nu kakatrok kana panto. Barang ngadenge nu kakatrok kana panto, pamajikanana setengah lompat gabrug nindihan salakina. Gabrug nindihan salakina. Atuh puguh we salakina keur masieun, katambah ditindihan ku pamajikanana nu lintuh nepikeun ngoceak dengek asa kagencet ku mobil puso. Wadaw, berat deuleuh. Buru hudang sia teh. Cek Mang Ajum rada nyerang. Kuningan pamajikanana cengkat tuluy gek diuk di sisi ranjang. Nah sahanya Kang, oyak ieu kaketrok kana lawang imah urang? Tanya pamajikanana. Teuing atuh Akang oge teu nyaho jurig meureun. Jeuk salakina. Cing atuh Kang, ka itu teang bisi nurek mere bansos. Jeuk pamajikanana ngajurungkeun salakina. Ah maneh mah ingetna teh kana bansos wae. Kumaha mun jurig tuluy Akang dihakan ku manehna? Cek Mang Ajum nyerang. Yeuh Akang, can aya bejana jurig akan jelema mah. Percaya teuing kana film barina oge. Cek pamajikanana malik muncer. Heeh, kanyaneh ari aya kawani mah sok ka ditu. Har, itu jiga lain lalaki wae. Keun kuring diteang sugan we nu ngetrokan terek mere uang kaget. Cek pamajikanana bari leos manehna ngadeukeutan lawang panto. Saha di luar? Cek pamajikanana Mang Ajum sanggeus aya di hareupeun panto. Iya kuring bi. Cek nu di luar. Heeh, saha kuring teh jurig lain? Lain bi, kuring hansip jaja. Temba nu di luar kulutrak lawang dibuka. Nya we Mang Jaja keur ngajantang di teras imahna. Aya naon Mang? Hujan-hujan kieu mana peuting deui ngatrokan imah kuring teh. Tanya pamajikan Mang Ajum. Puguh kuring teh diutusku Pak RT Mang Ajum di piwarang kaditu saurna teh peuting. Cek hancip jaja nerangkeun maksudna. Oh gitu, keantosan urang sauran heula. Leos pemajikan Mang Ajum asup ka kamar rek ngebejaan salakina. Aya saha nyi?
tanya Mang Ajum barang pemajikan asup teh. Itu Kang, hansip jaja di piwarangku Pak RT, sahurna akang piwarang kabumina. Aya naon ya? Tara teh sasari wayah kieu teh. Mapageun kuring teh, gerentes hatena. Buru ka itu tepungan, ceuk pamajikanana. Koleong we Mang Ajum kaluar ti kamar bari nyolendang sarung. Barang berai panto dibuka di luar geus eueuh sasaha. Manehna luak liuk neangan hansip jaja bari gegerowan. Kang Jaja, Kang Jaja. Manehna luak liuk neangan deui tapi tetep angger eueuh. Oleh taya sora nu nembal-nembal acan. Berebet Mang Jaja lompat ka jero, gabrug satengah ngabubutkeun maneh kana kasur. Pamajikanna ukur olohok bengong ningali salakina kapiuhan teh. Isukna, ibur yen hansip jaja katimu geus jadi layon di dina kaayaan ngagantung di luhureun tangkal jambu Pak RT. Beja mah hansip jaja teh frustasi alasan ditolak cintana kunyi kokom rangda bahenol narkom nu jadi rebutan di lembur eta.